Matak kudu bijak, kudu cerdas ngagunakeun media sosial teh. Salaki gering urus, lain dipoto. Ieu mah salaki gering teh dipoto, jetrek. Mohon doanya suamiku muntaber. Aduh, Gusti nu agung. Da ayeuna ge na, ayeuna ge status teh Rajaban dulu ya. Ah. Amit-amit aing ngajina ge karek sakali. Ngomongna teh Rajaban dulu ya. Amit amit. Aya wae nya jelema teh nu kitu teh. Laki-laki dengerin lo, di dalam galeri ada aurat orang lain. Sanajan HP didinya make password, sanajan HP didinya make kata kunci, demi Allah, Allah Maha tahu apa yang ada dalam HP-mu. Hati-hati si anu boga film kararitu.